si Kiai teh neuleukeun bae ka kulat. Terus barang ngarep teh ya, Ceng. Coba Ceng nyaran silsilah Aceng. Minimalna sampai ka 7. Jaketa Kiai. Ngeju maksudna geus, kemun geus aya bae ka dieu. Geus bae balik. Ngawanikeun diri lah kula harita ka abah almarhum. Nanyakeun silsilah. Moloho geus budak-budak. Budak-budak nanyakeun silsilah eueuh. Nu nanyakeun silsilah. Tapi ayeuna teh ya, cak abalos ka ditu ka Kaisia didoyong Kaisa Deli. Jadi Abah Romli teh boga adik Kiai Sadeli. Datanglah ka Kiai Sadeli. Harita tu sorpi kene, sepi lain cara doyong kos ku hari lain. Tek. Imana tu letik harita dengan pinuh ku kitab. Sopu puter imana kitab ayah balai letik mah diharap teh. Ya. Oh, kuari mah imah kiai tipina kuala deh. Aya teu mawa teu boga tipi hape. Kisah Deli. Kagetin luar biasa kadatangan hincu. Budak keneh meureun nanyakeun silsilah. Teh. Baheula kai dibere. Ku bapak, ku Ki Hairun berarti. Ngan nyelip di kitab, di mana meureun kenya tumbuhan di siara. Masya Allah, eta nyiaran di sela-sela kitab. Bangganin sapu putar kitab gabung. Datang ke kula di bere dahar, ingat kene datang ke dahar lagi. Terus bagus ngesang kai teh harita datang ka hampir maghrib teka panggi geus lagi jadi murid sakieu teh ya hari teka panggi mangaji pamitan kadak leumpang meunang sababara lengkah ngajoak ta kai teh ya teka panggi hari tadi kula diumbar teka panggi hari geus dibalik ka panggi. Masya Allah, eta tulisan teh beureum hampir geus pudar tapi kabaca kene. Cak Kiai Sadeli kait harita. Ieu tulisan asli tulisan Abah Hairun. Asli tulisan Abah Hairun. Sebe kukula teh ya disalin tapi di kantongan dicokot di mana ya tanah jeng nu bereng kan tanah bisa cokot tapi kuari di mana bereng ya nu maling iya mah lain cara mah iya lain ya mah ngobrol mantagan untuk menang bari ngarokok ya bari ngarokok ngarokok isi tunduk datang kula ka Cilongo teh kapanggi si ajeng ka Isia aya panggi kumaha aya mah aya carita lah bal nyaran seri coba nempok tempokeun da ulah bebe jaka sasa mimitina geus kitu ulah bebe jaka sasa kecuali dulur sia lamun hayang nyaho teh nanaon. SB harita teh ya ditutup hanya duduluran be nu nyarahu. Pas kitungan meureun leju bocor. Mulai bocor jasana begitu abah maot aya nu maejengkeun, nabengkeun di makam leju rame luar biasa. Awalna teh
awal na. Datang deulah kula teh ka kiai itu teh. Nunita, ieu naon maksudna? Datang ka ditu. Dibere lah rahasia moal dibejakeun eta nama. Moal eta nama. Yes. Bawa nama di sensor lah barisnya. Itu yang ngeunahna bebo. Kula ge sababaraha kali naik mobil hari ini. Kula niaran silsilah yeuh ya. Hayang ziarah tanu aya di silsilah eta. Cirebon, beak Cirebon, Banten, beak Banten, itu kapanggi. Terus di Cirebon. Ayah, Tumenggung. Yuda negara raya. Jadi Tumenggung Yuda, etatnya adalah ngaran jabatan di kerajaan. Gelar. Jadi setiap kerajaan teh atau tumenggung na aya. Setiap kerajaan teh atau Yuda na aya, Yuda. Terus araya di Pamijahan aya, Cirebon aya, jeung sajabana. Ngan lain. Ngan di Banten setiap kitu teh bae kapanggi jeung aki-aki. Ngabejaan, ceng. Para iya teh cili wulung ngan ditulisan kulama wulung cili barang ujarah kadi toreng cili wulung uwa masalah eta ayak natea di sisi kali makam natea ngabejaan sakitu teh nyaritakan lokasinya di mana RDB puyang nyaritakeun deui lah Tumenggung Kamil ayana teh ditukangin masjid makamna ditukangin masjid teu nyaritakeun masjid mamanana pan loba jasa masjid piraku urang unggal masjid neuleuan ka tukangin masjid intinan teh kapanggi terus sangat tegapanggi Cirebon beak Cirebon kemudian Banten beak Banten eta teh dina silsilah teh sampailah ka Pangeran Suryaningrat sampai datang ka dinya Suryaningrat ka dituna henteu nyaho ka dituna adapun laju aya anu aya anu neruskeun Sultan Hasanuddin Banten eta mah saha meureun eta mah aya nu iseng bae eta mah eueuh masalah ta ieu lah kuari teh kuari kunaon kula ka dieu ieu diperkirakeun Tumenggung Kamil teh di dieu ngan kena mimbar jadi aya jero ieu makamna geus ada jero salah mentak kula ti awal kene geus ngomong urang ziarahna di jero masjid berhubung nu lobaan hese ngarokok di jero masjid nah di dibae ieu tadi kula di jero masjid nyaho kula teh ieu ayana di mimbar jadi ayana di mimbar ieu mah aya teh aya buyut Hilman jeung buyut Sulaiman pengawal daripada Buyut Kamil baheula mah aya nu nyarangeun kolot-kolot di dieu teh Buyut Kamil baheula masih ratusan tahun jadi urang ledu urang doyong urang koroncong salatna ka dieu baheula masjid dieu pangkolotan di masjid dieu ratusan tahun angkolotan karena ya teteh ya didiulah para gegeden cara ricingnya di Sanghyang numantak disebut Sanghyang ge Sanghyang
Sang Hyang teh para gegeden. Jadi jadilah Sang Hyang, eta pasang Hyang. Para gegeden-gegeden teh di dieu. Ayolah, alhamdulillah kapanggi gitu. Ternyata aya di Tangerang kabeh. Seluruh nengan ukur silih wulung di keresek perbatasan. Anggaplah sama Tangerang kene. Anu kukula disejarahkeun baheula kerajaan teh di sekitar ieu teh tilu. Hiji kerajaan Jayakarta. Kedua kerajaan Banten. Katilu kerajaan ieu teh Sumedang Larang. Sumedang Larang teh tina boleh dituna mah pra kerajaan Pajajaran. Prabu Siliwangi ngahiang leuweuh teh muncullah kerajaan Sumedang Larang. Raja Islam berarti kabula dieu baheulana mah aya. Kalamun di ditu di Jawana Majapahit leungitlah seueuh muncullah kerajaan Islam Demak. Tabeleh dieuna Mataram, tabeleh dieu kerajaan Mataram. Geus ye di sekitar urang be tilu Banten, Jayakarta, kejeng Sumedang Larang. Ternyata kerajaan Sumedang Larang teh ya ieu ngiblatna ka kerajaan Mataram. Ngiblat. Mun jeung urang mah ibu kotana haditu. Jadi ngiblat teh ka Mataram. Ai pra kerajaan Mataram na teh aya maen mata jeung Belanda POC. Maen mata. Ari kuari mah Sulaiman maen mata deui. Main bola kan. Ayah main mata jadi berarti kan milu ka musuh. Kaditu gitu. Di kerajaan Sumedang Larang teh ya, ieulah putra-putra mahkota aya nu halo jeung sajabana, aya nu henteu satuju, sangat luar biasa. Maka keluarlah di kerajaan Sumedang Larang ngayakeun suaka politik kabur sakurang gabung ka kerajaan Banten lantaran kerajaan Banten mah anti penjajah eueuh kompromi daekan perang daekan paeh daripada jadi budak musuh Banten luar biasa. Hari ini tuh mau beli itu ayah komprominya, Banten mah gua kompromi embu. Eng mah pokoknya menghirup-hirup paya-paya. Harga mati begini. Banten, kalau segitu hari itu mau kompromi be, ribet ya, angel. Berangkatlah, iyalah diantarana, iya tuh ya, Pangeran Arya Wangsakara. Kejeng sepupuna Pangeran Arya Santika. Pangeran Arya Santika jeung aya deui. Terus kaditu loba nu nyarusul-nyarusul. Gabunglah di kerajaan Banten sangat ditarima ku Banten. Pada saat eta geus lain di zaman Sultan Hasanuddin Banten diperkirakeun Raja Banten kaopat atawa kalima. Zamanan harita. Tidinya lah diterima sebagai keluarga besar Banten. Maka ngahiji diutuslah ku Raja Banten teh ka Mekah. Berangkat ka Mekah tiluan nganu hiji mau jadi itu tujuana supaya mawa mursid toriko berangkat ka dia ka Banten. Pada zaman harita geh, pada zaman harita kiai-kiai teh geus loba anu bareki ka duit. Ka duit. Tah asal kiai geus beuki bae ka duit eta lemah. Ini geus bukan leles.
di mana kiyaina lemah, masyarakatna atuh semakin hancur. Di mana hancur masyarakatna, Allah nyiksa ka masyarakat tersebut, diturunanlah pemimpin zalim. Pemimpin zalim. Jadi andai kata, andai kuari orang boga pemimpin zalim, lain salah pemimpinna, salah urangna, salah kiyaina. Bareti. Coba gue riesin nyaran kiai ustad nute bareki eta weske. Ih, lehi matreng banget. Tah. Anti. Pokoknya berangkatlah ke Banten. Terus sanggesnya di Mekah dididik. Jadi nute mursid nuka dia heran pada zaman harita. Nges beeta nu dididik. Baliklah nu hiji dibekelan bendera anu pernah dibawa perang ku junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Protes pada saatnya kan ieu teh gubernur di Mekah teh lain raja, can aya raja. Gubernur kan ngiblatna ka Ottoman, Turki, kerajaan Utsmani. Kerajaan Utsmani. Tetap etatnya kan pusaka ulah dibikin, tapi kubur gubernur jeung para kiai-kiai bawa. Jadi ayalah bendera di Banten nu pernah dipakai perang ku Kanjeng Rasul. Saat engke di akhir-akhir perang eta bakal keluar. Aya keneh nu nyekel bendera na ieu sabab urang sangiang asal. Nu hiji dikiriman Quran. Muhiji dikiriman Quran balik. Maka Pangeran Arya Wangsakarate ya dinobatkeun sebagai imam besar Masjid Agung Banten. Pada saat eta songgusna pohara luar biasa. Tidilah para kesatria ti Sumedang teh nu caricing di Banten menta wilayah dek nyin satu kerajaan. Maka terjadilah di restuan dek nyokot wilayah kosong nu baheulana yetia kekuasaan pajajaran. Yelah leweng nu aya di daerah urang, nu aya di daerah urang ye. Maka berangkat tah tetep tilu pemimpinna sana jeung boga pasukan. Ieu direstuan ku Raja Sumedang Larang, ku Raja Banten, jeung ku Kerajaan Jayakarta. Maka ditenggeranlah tah wilayah. Yeuh, wilayah kalerna yeuh, tetenggerna, wilayah kidulna yeuh. Cek be jadi eta teh anu tilu tah, jadi tetengger. Maka disebutlah Pangeran Tanggeran. Endit nyieun sangat luar biasa kerajaan gede, tapi gitu ya diakui ku tilu kerajaan. Jadi engke bakalna Banten ka ieu mangaku, Jayakarta ngaku, Sumedang ge ngaku. Ini wilayah kosong. Maka datang ka kuari Tangerang moal aya budaya khusus Tangerang moal aya. Moal aya di Tangerang mah ieu urang ieu. Pokoknya mah tilu budaya nu aya, budaya Betawi, budaya Banten jeung budaya Pajajaran, Pak ieu Sunda. Sunda tilu budaya nu aya di urang ieu. Betawi na aya, Sunda na aya, Banten na aya, ari nu asli Tangerang na mana? Emang kosong. Ieu perpaduan asli penduduk Tangerang teh ya. Iye aya nu ti Betawi, aya nu ti Banten, aya nu ti Sumedang. Artinya kerajaan Sunda. Jadi na hiji. Masya Allah, nyun bentengan kokoh luar biasa. Puhara nyun bentengan, maka terjadilah pertempuran henteu sampai terjadi nyun kerajaan besar kabur perang. Perang puhara luar biasa. Anu memimpinna yaitu ya Raja Banten, Raja Tangerang hiji
anu asalna ti Sumedang, anak Raja Sumedang. Elah etalah Pangeran Arya Wangsakara atawa bergelar Pangeran Suryaningrat atawa bergelar Pangeran Tangerang Satu nu aya di Lengkong. Iye sejarah eta teh ya di Kabupaten Tangerang aya. Mentakan dijadikeun lah ieu teh cagar budaya. Cagar budaya tadi Lengkong. Geus dijadikeun cagar budaya. Mun urang berangkat ke Belanda maca di perpustakaan Belanda aya sejarah nu gugula dicaritakeun teh aya tah. Mantak besi urang kayak geus tenang geus eueuh pandemi urang ka Belanda ka ditu. Dek naon atuh arulin ka ditu. Masya Allah. Ini kan puara luar biasa. Nah, Pangeran Tangerang Satu, Pangeran Arya Wangsakara, ngabogaan anak lah, iya Pangeran Yuda Negara. Didi di Sangiang, anu masyarakat Sangiang menyebut Buyut Akdar. Nyana tia nyen sumur, sumurna disebut natia sok sumur Eyang Akdar Yuda Negara eta teh. Nah deket di dia ngan disalahgunakan ku orang Sangiang asal dek main bola di Parandian di dia disalahgunakan eta mah baheula lamun dek perang di Pandian di dia yang perang kan lain yang main bola. Orang Sangiang tuh beres orang Sangiang nyawa bola gitu nyawa kan pula orang Cilong cicing bayar kek gue pula dibuka sama gitu ngarang bukan ya Allah nah iya tadi panil menunggu di Pandian didinya baheula ya. Eta teh keur terjadi perang luar biasa ulah bahula jasa di zaman Ki Ahmad Khairun Ki Ahmad perang masya Allah eta kan peluru teh jarah di roti para tentara teh ya nyagis lalapar ku Ki Ahmad perang lapar kiai ngus berangkat bae berangkat pan masya Allah begitu dia tembakan jarah di roti kabeh satu ngeuna daek perang gitu. Ya Allah hari ini murid-murid gua lama ya murid gua emang geste bara res perang teh maksudna ngariung ngomong lapar kayak ini tenang bae ditu eper tuh menang berkat. Ya Allah iya parah luar biasa. Iya teh ya. Wallahu alam lagi ya. Wallahu alam. Iya teh ya nyen masjid lah ta. Pangeran Yuda Negara teh ya di Sangiang. Iya. Wallahu alam tapi nah iya teh. Itu ratusan tahun. Sangat ratusan tahun. Tah, Pangeran Yuda Negara. Kemudian ieu teh dilanjutkeunlah ku anak Pangeran Yudanegara Tumenggung Kamil. Di dieu baheula populerna Buyut Kamil atawa Raden Kenyep. Atawa sok disebut Raden Kenyep ieu di ieu masjid. Pula teh ya nyaho ieu kakarak bari we kabuka wallahu alam mentagan kula juga dia gigi saya ternyata ieu aya di jero mimbar aya teu masalah geus bae ieu teh sangat luar biasa ieu di dia pengawal aja loba ahli Allah di loba ahli Allah mungkin ain wali mungkin sholihin di dia betapa luar biasana Sangiang termasuk di itu tuh di Pangeran Yuda Negara itu bisa puluhan mulai jarah kayak kamari kadinya yuk masya Allah wahara luar biasa rame jasa ini dege kuari rame ya nunggah rokok baya ya macem-macem lah
pangera yete tu menggung kamil boga anak dila pangeran iu pangeran Surya Bajra. Surya Bajra disiaran yete ya iye insyaallah ayana teh di ditu tuh di Balaraja di masjid sisi jalan teh Sanggereng. Sanggereng itu ratusan tahun masjid ngan kuari kamari-kamari dibangun jadi masjid Pancasila. Nah, DKM lah kurang kuat berarti itu. Itu tuh kuat parah luar biasa. Apalagi aya nu ngagerokeun bae kula tilok daek salat di masjid Pancasila tilok. Tapi kadinya mah hayang eueun bae. Allah alam aya naon pernah aya nu ngagerokeun nantakeun nyorang aya naon. Karak kamari informasina bahwa di dinya teh aya eta teh buyut sajra disebut buyut bajra di dinya teh ya buyut bajra masyaallah kotak langsung di dinya teh insyaallah mungkin ke kula bakalna mantas di dieu ke ka ditu entah di malam naon ke bakalna ka ditu insyaallah. Nah kemudian sa Pangeran Surya Bajra boga anak deula eta teh Pangeran Jatasaen Raden Datasaen ieu baheula mah sok dijaraan di Cikoneng 203 tukangeuna jatake mun bari disarua di makam umum ta ari ieu mah di tukangeun masjid itu geh di tukangeun masjid ieu mah di makam umum ke sudah negara di makam umum. Di makam umum baheula mah ngan kuari geus kabur ta lebah mana lebah mana ta kabur dirinya teh eta teh ya kan boga anak lain hiji di antara anak boga anak si Pitung. Si Pitung eta teh yeun ke incu tangga dina incu si Pitung teh lain boga anak incu turunan eta ta data sayan kan ya. Cek bekenya anak teh kan ngangon kebo tasip itu kebo ngomong aki-aki tuh di tunanggoan terus be asana mun urang sangiang ta kabur asana teh wajar kasupan jurig ta kebo ta tetap nyana ge lompat teh lah ba ngadua kalian ngomong deui ngatilu kalian kakarak percaya begitu diteangkeun bener aya aki-aki ternyata ya teteh Raden Cimang. Maka di ngagurulah ka Raden Cimang. Terus anggus nepara ka Raden Cimang, kita berangkatlah ka Betawi ka seperguruan Raden Cimang. Ari urang mah eta asana lajuna eta teh Bang Haji Naepin pasti eta ta. Iye si Pitung lain bantrak-bantrak teh terah di dieu keneh, iye terah di dieu. Masalah Raden Datasaen boga anaklah Raden Cimang di Buaran Asem gitu. Raden Cimang boga anaklah Kiai Hairun nu makamna di Doyong. Kiai Hairun boga anaklah Kiai Ahmad Napis sok populer Kiai Ahmad Hairun. Boga anak deui Ki Romli di antarana Ki Sadeli jeung loba-loba deui. Ngeti julur jalur Ki Ahmad Hairun taka Ki Daman Huri terus beta jalur na kadinya ta ieu kabeh makamna Kiai Hairun Kiai Ahmad Kiai Romli di Doyong. Kiai Romli boga anak lah eta teh abah kaula di Cilongo. Abah boga anak ieu ngilu haji ustad di ieu di antara anak guru urang Abah Uci ya kan kaya sangat luar biasa kan lain eta doang turunan nanti Ki Hairun boga anakna loba Raden Cimang boga anak loba Raden Datasaen boga anak loba jeung sajabana kaya mantak lain bantrak-bantrak kabeh nu mantak ieu ti awal Raden Arya Pangeran Arya Wangsakara ieu teh berangkat ka Banten anti nyana teh kompromi jeung penjajah. Embungeun dibere duit daekan perang. Terus
teruslah turun temurun datang ke ayeuna teh ya. Anu kuat para pejuang-pejuang teh ya, anti duit pamarentah. Sebab lamun wani benyokot duit geus taem enggak dituna. Taem moal dehekeun kuat kana mah. Ih, rejo leles ka ditu. Henteu bisa nyebutkeun cau au deui au deui. Kiai los. Cau bae. Masyaallah. Baheula mah tegep magahan ngajina. Tegap eta tia ngan ngariung na tegap ngomong na barang prak diangkat jadi mui leles iya itu ulama ayah kan didegi mui ayah pasti ayah masalah itu ulama ngan batur doang kulam ilu doang ngarokok doang atau sawah lagi masalah artinya para pejuang-pejuang dimulai Pangeran Arya Wangsakara sampai ka Kiai Ahmad Hairun ieu anti KBG sebab KB ngajak umat ya supaya berangkat menuju Allah Subhanahu wa taala supaya mengenal Allah hiji be ibadah ka Allah lamun ieu teu pungkal pengkol moal kuatin ngomongkeun yuk ibadah ka Allah moal mual datang ke gua iya gara-gara neta tuh jadi nunyian penyakit ya sabarnya kiai nih hancur nah Islam nu dibawa ku ajaran Islam nu dibawa iya tiya ku Kanjeng Nabi Allah Musa alaihissalam terus anu kuari sok dikenal Yahudi iya akibat kiai-kiai anu benang disogok sehingga wani ngarombak hukum dina kitab Taurat. Na'udzubillah. Hancurna agama Islam nu dibawa ku Kanjeng Nabi Allah Isa alaihi salam ieu dipengkolkeun ku kiai-kiaina akibat disogok wani ngarombak kitab Injil. Hancurna Islam pun ieu teu bisa lantaran dijamin ku Allah ayat suci Al-Qur'anul Karim moal bisa dirombak tapi ieu anu mawa anu ngajarna ku ari marengkol. Masya Allah dengan awalna teh ya geus teu relevan lah katinggalan zaman lah ku ari mah zaman now waduh terus be macam-macam. Nah, ujubillah min zalik urang mah tetep terus kuatan urang mah tuturkeun ajaran agama melalui Al-Qur'anul, melalui hadis junjunan Kanjeng Nabi Muhammad, melalui ijma jeung kias anu dibawa ku para kiai-kiai nu masih kokoh kiai mengajarkan eta nu teu pernah neuleuh kana naon, khusus be neuleuh supaya kabeh urang bisa berangkat menuju ridho Allah Subhanahu hanya etaklah anu bakal dibere kekuatan ku Allah. Nu mantak yuk urang teh berziarah ka makam-makam nu baheula pernah kuat, teu pernah kabita ku segala naon, teu pernah kabita ku jabatan, teu pernah kabita ku harta, teu pernah kabita ku naon, hiji bae kabita na ridho Allah Subhanahu. Mudah-mudahan urang ge kabeh ieu meunang ridho Allah Subhanahu wa taala. Didie di lembur sangiang pasti ieu moal kaluar tina keturunan-keturunan mungkin aya nu langsung ka buyut Kamil, aya nu keturunan kana buyut Sulaiman, aya nu keturunan kana buyut Hilman, aya mungkin keturunan kana para pejuang-pejuang pasti kabeh didie darah para pejuang-pejuang. Insyaallah urang bisa nuturkeun kolot-kolot urang baheula ieulah darah para pejuang nu teu pernah neuleuh kana naon hiji be ridho Allah Subhanahu. Mantakan urang teh tawasul ka para ahli Allah nu henteu pernah ngencah ngatu hiji be lurus ka Allah Subhanahu wa taala. Di dieu betapa bungahna urang sangiang aya mutiara nu sangat luar biasa. Tuh Pangeran Yudanegara jadi Pangeran Yeteye Tumenggung Kamil bahkan ayah peninggalan-peninggalan anak sumur heang ieu lain bantrak-bantrak kulah disalahgunakeun eta teh ya kajang perang teh mah
Tuh, kumaha kiai, encan perang endek mandi bela tadinya niatan orang supaya kuat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Eta bae ulah dipake jang melet tujuna teu beres. Niatan kajang supaya kuat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu puara luar biasa. Ieu nya teh be pusaka-pusakana ieu tia Pangeran Yuda Negara ngabogaan pusaka eta teh kujang. Kujang eta pasti aya dua, kudu berdua. Iye di kula teh ya aya nu nganteurkeun hiji. Pasti aya keneh sagala. Bener bae tadi aya nu ngomong aya di dieu. Aya jelema nu ieu teh turun temurun teh geus urusan. Iye urang teh ya anu ngeri na kula, tapi urang mudah-mudahan ku Allah diberi salamat. Teh be ieu bahasa Pangeran Yuda Negara. Di mana keturunan aing geus mulai ka pararanggi teh ieu tereh perang. Ieu sedengkeun geus mulai ka pararanggi. Nu tateuna pan eueuh ye tateuna teu kapanggih di mana meureuh. Kuari teh bega panya tereh doang. Can tenang deh tenang. Panggil keneh tenang be. Laju sararieun be heran. Asal ngamungkeun perang mah laju sieun. Masyaallah. Iji kaduana nu nyekel pusaka di mana bae teh bari nyekel pusaka termasuk aya nyekel pusaka Kiai Ahmad Hairun di mana eta pusaka areuyag bae teh be ieu nuduhkeun keur gawat di nagara sedengkeun geus lalaporan ka kula teh ieu pusaka areuyag bae. Ji, sekolah teh tu tindihan kan anu nami. Kula sanajan. Aya ya bae. Ari nu lalaki ona mah yeuh begitu mah biasa. Eta mah repot eta. Tuh, ieu. Tapi orang tetap mudah-mudahan orang dibere kasalametan ku Allah Subhanahu wa taala. Dibere kadamaian ku Allah Subhanahu wa taala. Karena ieu terus beko di nagara urang loba wali. Berbeda jeung di nagara-nagara lain di Malaysia di Thailand jeung sajabana tapi di nagara urang Masya Allah puhara bil khusus Pulau Jawa ieu lantaran kayakinan para wali-wali baraheula terus be ucapan junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal aya gahir di akhir zaman ieu teh satu pulau di belahan timur anu bakal memperkuat kekuatan Islam dunia anu dibere perisai merah dan putih tai aya hadisna masyaallah. Ke ayat be nu bakal dibere perisai ahmar wal abyan dibere perisai merah dan putih. Iye urang bendera na kabeneran merah putih. Mantakan kuari keur rame dibahas di dunia tentang hadis eta apakah ieu Indonesia. Masya Allah mangkaning di deuleu lalempay jasa. Dinyeuleu awakna teu yakin ieu. Gusti nu agung masyaallah. Geus urang mah tetep nu boga kakuatan Allah Subhanahu wa taala menta urang kakuatan ka Allah melalui tawasul ka para wali-wali Allah ka para solihin anu bener-bener dibere kakuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Nu jelas wali bae teu maot. Aya ieu urang nar ditempokeun ieu teh beku para buyut-buyut. Urang mah baheula nyebutkeun kan buyut-buyut. Ahli Allah nu sangat luar biasa mungkin datang ka makom wali, mungkin datang ka makom salihin. Pasti nu sangat luar biasa. Mantak ieu sangat para baheula masjid keur can dibangun ieu teh tiis jasa di dieu masjid. Kasebut masjid paling tiis. Kula sok didongengan ku ibu almarhumah ya masjid di Sangiang tiis jasa teu kula teh di mana karak ieu karak nyaona kuari kan kuari geus kos kieu lejuna teh tapi kuari pasti tiis teu memehna leuwih tiis deui memehna ieu ratusan tahun tah
iyalah Tangerang hari jadi Tangerang teh kamari mata ieu teh ka 77 karena sanggeus merdeka Indonesia di dieu nu diangkat pasca merdeka nu diangkat bupati ieu adalah Kiai Ahmad Hairun Doyong di dieu turunan Kiai Ahmad Hairun tamantakan hari jadi Kabupaten Benteng dimulai dijadikan Kabupaten Benteng ETT ka 77 lantaran kuari mah kembali karena Tangerang berarti kudu kembali karena sejarah awal Tangerang 1, Tangerang 2, Tangerang 3 dan sebagainya maka di tahun ayeuna geus dirubah hari jadi Kabupaten Tangerang ieu dimulai panyaran Arya Wangsakara kuari ti 388 hari jadi Kabupaten Tangerang tarina 77 kuari dirubah nah ayeuna lamun panyaran Wangsakara 388 tahun kemudian Pangeran Yudanegara kemudian Pangeran Kadieuna teh ieu Tumenggung Kamil tarohlah ieu kurang leuwih masjid umurna 300 tahun bisa di 350 tahun ya ieu teh ieu masjid tertua nu aya di mimiti nate Doyong Jati kemudian geng ieu kabeh ka dieu ieu baheula mah ngadiengan ieu urang sangiang teh nyarona naon masyaallahnya tapi orang bersyukur lantaran wali Allah mah henteu maot araya mudah-mudahan ieu urang sangiang kabehan dibere keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala mantakan hirupkeun ziarah ka makam para wali-wali Allah ti itu aya Pangeran Yudanegara jeung loba deui makam wali di dinya hirupkeunlah urang ziarah radinya terus kemudian ziarah di dieu toh di dieu masih aya luar biasa geus jeung wali-wali heulanan di Kabupaten Tangerang kula terus bae ziarah muter di makam para wali nu aya di Kabupaten Tangerang can wakakaluaralana ke mantos kusiu ternyata di Tangerang loba jasa wali Allah Subhanahu wa taala masyarakat Kabupaten Tangerang kudu mencintai para wali-wali keseluruhan wabil khusus wali nu aya di tempat urang karena faedna ieu cepat engkena lelebarana teh ieu Syekh Waliuddin di Pabencongan Syekh Mubarok di Cisoka Syekh Etetea Pangeran Jaga Laut di Pulau Cangkir kemudian Arya Wangsakara di Selengkong Arya Santika di Batu Ceper kemudian Yudanegara di dia di Sangiang Pangeran Tumenggung Kamil di dia di Sangiang kene dua berarti di dia ya salah kadar sakieu dicukupkeun geus salah kadar masih loba kene nu disensor geuleuh bisi teu katampung nu jelas urang terus bergerak mencintai wali Allah Subhanahu tapi modalna cinta eta be modalna cinta anjing daripada Ashabul Kahfi Kitmir ketika di baledogan kunu Ashabul Kahfi kuti luar anjing gula ilu ngomong anjing ana uhibbu ila ahlillah ana uhibbu ila ahlillah kaula mencintai ahli Allah maka anjing tersebut diajak masya Allah istimewa ngabogaan karomah anjing cinta doang sehingga 10 binatang dunia nu bakal diasupkeun ka sorga diantarana anjing Ashabul Kahfi ngabogaan modal ana uhibbu ila ahlillah kunaon bodoh amat urang nu boga akal bahkan kasebut ustad kasebut kiai tapi tidak mencintai ahli Allah wani nyeret para juriat baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani mencarakeun juriat baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naujubillah seluruh para wali ngomongkeun di mana membenci para ahli Allah membenci para wali Allah membenci para juriat Allah pejuriat baginda Rasul ieu bakal na dibere musibah suful khotibah na'udzubillah
coplok iman Islam ketika menjelang sakaratul maut. Nauzubillah min jalik urang menta supaya kokoh keimanan urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Mantakan tumbuhkan kecintaan urang ka para wali Allah, ka para juliat baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah neuleuh latar belakang kumaha bae, urang ieu adalah juriat, urang mencintai ini adalah darah baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup usah gitu. Urang ulah neuleuh organisasina, ulah neuleuh nanaona hiji bae aing mah cinta ka anak turunan Kangjeng Rasul. 80% wali Allah tina turunan Kangjeng Rasul. Hanya 20% paling ge tina aja. Masya Allah. Mantakan yuk urang kembalikan, tumbuhkan rasa kecintaan urang seperti anjing Ashabul Kahfi, selamat boga cinta ka para ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Dijawabkan sapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya? Iya.